Hiji tali paranti teh sanes paratagan. Prung, aya. Para sepuh ini sepuhna mangga urang dirojong ieu mah marajatana ieu bapak Hamdan atawa pio adek oh hai ah cing jalan bapak barengan rebuk yukung eta sanguyunan ayo matur kurang hiburan nyagakkeun rongeng jaipong hapus pamangku hajat nyagakkeun eta hiburanana ayo matur babarengan bapak hajat diri masih cari cih masih berapati wajah terbakar apa yang aturan hampir napangkan bagus pemangku hajat apa yang ada yang lain aturan ke ibu hajat terbakar bisa apa hajat pelang yang jangan bagus kuatnya bagus pemangku hajat berbeda banget ibu hajat bagus pemangku hajat bagus pemangku hajat hajat aturan pamayan bageun ngapayunan alah aku urang pamayan bageun alah bapak hajat jaga kun hiburanana mun mana ibu hajat babarengan paparisan bageun parisan bageun sawuyunan ibu hajat teh kapayung ayo sembuh kaparayun sembuh saran pajat bayi mana bakar aturan bayi bayi kapayung ayo berapa hajat tanah bakar disana bayi bagus memangku hajat kebonyakan aturan pahajat pahajat anu bagus kapayun hola alah bapak hajat aturan pahajat anu bagus ibu hajat di sana ibu hajat kapayun kapayun di sana pawing ada anu bagus mana pawing ada ini bapakku hajat berbakus pahajat anu bagus ayo atur pabarengan si mah bakeur kepayunan jurungan atra apa ku si mah deui jurungan sana peret ramandeun bakeur bahagia bae dorono mana mah mimin PRB deun bakeur PRB papa mimin PRB PRT ka mana deui jagakeun mah aja jurungan dari kedana sana tiki
si madena makan sasarangan ngasawiyunan walang masih nadasan sakana janan tanasayuman hege yes karabian kawonan sing luyo sapi nulungan kotorama mahwe menden bagel